saksi. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Bahkan jas beureum ge jas beureum bahkan jadi saksi. Amin. Amin. Peci mah deuk ka surga lagi marake jas beureum. Oh, ngajejen. Cek malaikat peci berangkat. Begitu berangkat pimpinanna belok. Di Soledad. Terima insyaallah. Mang Ali yang dulu bukan Mang Ali yang sekarang. Betul. Betul. Mang Ali kuari mah geus berubah Mang. Geus jadi wali. Iya berkah. Kula cicing di tanah nu berkah, kula mabungan sabab kula bakal disaksian ku ieu tanah. Ieu tanah deuk dipake masjid, tanah geus kadoa ka Gusti Allah Gusti, kula mabungan jasa. Lamun baheula kula mah teu dipake ibadah, kuari mah Gusti kula deuk dibeakeun ka Gusti dipake ibadah, diwakafkeun, masyaallah. Tanah bebeja ka Gusti Allah. Engke urang menyumbang pasir, pasirna bakal bebeja. Urang menyumbang duit 1 juta, 2 juta, eta duit bakal bebeja. Ya Allah, duit bakal bebeja. Peci papatungan siring 100.000, jadilah kabeli sameter tanah. Ieu tanahna syahid ka Gusti Allah. Makanya lain tanah lain sameter dunia. 7 lapis kahendepna jadi saksi pikir peci kabeh. Ya Allah. Oh, kayak urang di akhirat bakal aya jomplang jeung beko ngakutan tanah. Tanahna saksi. Maka berbanggalah orang cerewet. Ketika orang cerewet lain bangga kulantaran imah bagus, lain bangga kulantaran kabeli mobil, tapi bangga ketika orang cerewet bisa meuli tanah bikin masjid. Hebat orang cerewet. Alhamdulillah rabbil. Maka kula mah yakin urang cerewet aya ka surga kabeh. Surga kabeh. Oh. Samemeh orang curug ka surga urang cerewet panggulaan. Samemeh orang pasir gadung ka surga urang cerewet panggulaan. Samemeh orang Citra Cikupa ka surga urang cerewet mah panggulaan. Begitu di surga sepi. Balik deui. Balik deui ka neraka. Cek melalui bunga rame. Rame.